Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, pamirsa YouTube Sadayana. Pilih jantung panglisan Kang Rahmat. Kumanda Ramang, pamirsa. Mudah-mudahan cing darah Ramang leres a. Sadayana pamirsa, dina waktu ayeuna nuju ngalaksanakeun ibadah saum dina dinten anu kahiji. Mudah-mudahan panginten sagala rupina aya dina kalancaran. Oke, para wargi sadayana salamina aya dina panang tayuhan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pamirsa, dina awal sasih saum ieu sim kuring tetep ngeureuyeuh panginten midangkeun pintonan obrolan sim kuring sareng sawaraha tokoh khususna mah di Bandung, khususna deui panginten para inohong di bidang seni budaya. Kanggo janten hiji dokumentasi wirahing saha wae seniman nu aya di Bandung Selatan. Oge etang-etang informasi kanggo anu gadu kenalan inohong seni teh mung istilahna terbatas tah. Insyaallah panginten ngalanggungan channel Rahmat Anung TV, insyaallah seniman tinu nembe sumping dugi ka netas ieu. Insya Allah panginten kusim kuring di sumpingan teras di ajak paguneman. Pamirsa, dina karajang edisi ayeuna sim kuring silaturahim ka salah sawios inohong seniman oge di Bandung Selatan. Malahan aya nama tos maneh deui pamirsa anu tos biasa nonton petang tos uninga di TVRI dina dinten Ahad aya acara balaka. Tah salah sawiosna sapa mohon. Kang Dani teh jantan pembawa acaranya? Dede Toma pangentan dina balaka mah jantan home band. Tah eta. Kang Dani olot. Daman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangentan hapunten waktosna ka wagai nya. Nuju. Tapi da eta ngetang ngabuburit. Oh, ngabuburit aya di saung yeung. Raos. Tah. Kang Dani pangentan sim kuring hoyong ngagua dina karanjang ieu disabudeureun kegiatan Kang Dani khususnya dina bidang seni pangentan aya saboraha patarosan anu bade didugikeun. Nu kahiji pangentan Kang Dani ti kawit tiraha ieu Kang Dani ngawitan ancrug katanapi ngawitan awal-awal kana bidang seni. Mana? Ari kana seni mah pangentanna hukum di ieu kan. Di alit oge tos resep. Ngomong hyper alit kan mah panitan mengukur mengiring heula kan jantan sepuh kasaha ka kalarsan pun biang mohon biang si mama kalarsan ka kungkur anjeuna panitan juru kawi dina wayang golek mohon saha anu alhamdulillah panitan sasarengan teh osok sarang Giri Harja. Luar biasa. Anu tami panginten Giri Harja 2. Giri Harja 2. Anu di sepuhanana kapungkur ku apa Haji Adi Kosasi. Terus Giri Harja anu sanesna oge anu dugi ka Giri Harja 7 gitu katanya. Abdi Uninga kapungkur para alit teh gitu sok ngiring ka si mama. Ayo si mama teh sehat sopi di dunia. Nami pun biang teh Om Komala Dewi ke buka. Gaduh lah nihan si Unyai. Kapungkur ya. Nuju jaya-jaya na pun biang. Alhamdulillah gitu tanya. Ayo dina seni mah. Di Eyang kene, di Eyang. Eyang? Dina naon seni? Sami, dina seni tradisi. Udah. Upami dia kan mempengintan lah. Pupuho seni kene. Alok. Itu dah. Dugi wae ka ayeuna. Nah, ancrubna kana seni. Mah panginten abdi di tahun 2000. Oh. 2000 pas lah. Ancrubna pisan mah. Ngawitan. Ngawitan. Naon tah? Dah hoyong tiasa teh nya kapungkur mah geuningan. Hesek beleke aya kapungkur mah di upami diayakeun mah seniman ayeuna mah kitu nya. Aya rawasna tapi kapungkur mah ku hoyong tiasa teh orang udah pengorbanan bola untuk jual jantan seniman jual jantan ke panggung gitu. Orang teh belajar teh bener diajar teh
Hoyong. Dina tradisi mantan Hoyong biasa nyaronan. Nyaronan eta diajar heula. Kapungkur mah tina memetina pangenten abdi. Lamun dieukeun mah tina umul-umul lah. Umul-umulan dina upacara adat. Ngawitan teh. Ras Hoyong Hoyong tiasa karena tradisi ngadegung gitu nya. Terus Hoyong tiasa kacapian, terus Hoyong tiasa nyuling. Itu sambil diajar we. Among ai disebat profesional atau napi disebat tiasa mah. Henteu ahli mah henteu gitu. Ah. Gua mah diperyogikeun mah insyaallah tiasa gitu. Tah. Nah, selajang nanti tos namanya gitu nya. Anu salajengna deui anu janten utami dina widang seni teh nu digarap. Ayeuna mah panganten basicna abdi MC. MC. MC nya segala rupi lah. Panganten dina non tradisi. Oge dina nasional. Boh MC upacara adat. Atawa napi mandu saweran, atawa napi mandu ayeuna dina wedding, MC wedding atau napi MC anu sanesna oge kitu insyaallah. Nah, basic mah tina MC. Tah. Upami kana ya di TPRI dina acara naon? Nah, di TPRI panganten biasa syuting abdi sok aya dinten Kamis atawa napi dinten Rabu. Dina acara balaka mung tayang mah biasa tayang dinten Minggon. Mohon dinten Ahad biasa nama setengah lima lah. Setengah lima. Sonten. Mohon dina acara balaka Banyolan lalakon Sunda. Balaka Banyolan lalakon Sunda. Tah. Nu salajengna ye. Maksud teh salah sabar lami maksud teh di acara balaka. Dina acara balaka Gerang Langkung ya. Ya 2 tahun mah da terus rada lami lah eta teh alhamdulillah balaka terus balaka milenial terus deui ayeuna ka balaka nu biasa deui teu jantan nanjang sareng Kang Ogi SOS CEDO senior unggul sareng Cepia. Allah Cepia, aduh salam Cepia abi hoyong tepang ke mah hoyong hoyong naon geus sebetulnya teh ngawacara. Insya Allah gerakan itu tiasa lah penak. Ya bi penak teh na YouTube aja cuma ya mana. Tah, masalah yang naya. Abdi teh kan dituduhkan istilah nama di mana bumi nekang dan itu di salah satu itu di grup lingkung seni Calung Gentra Panggugan. Abdi teh naros hari teh kabah Dodo. Bah cintai vokalis nasa sebuah dodot sana Kang Dani Olot. Aduh Kang Dani Olot cintai di mana Kang Dani Olot di Pasilanjung. Oh siap cintai tapi kita nanya orang abi naros ngawitan gabung di Gentra Panggugah khususnya jantan vokalis Calung di Iraha kan. Nah Gentra Panggugah kapungkur dah nuju aralit kene. Ku abdi teh digetrik-getrik di didik itunya dina wedang Calung khususnya tradisi Calung. Eta murang kali teh anya nuju sekolah SMP kene lah. Kapungkur abdi gantos di ditu ngadidik deuk murang kali. Tah ayeuna mah datos aya nu kaluar tos SMA ayeuna mah. Nah, lami ngadidik eta murang kali teh tah ayeuna panten Gentra Panggugah. Aya seratan di ditu teh panginten dipimpinanna ku Eka. Japun Punadi. Ku Eka. Eka teras diasuh, nya diasuh. Oh nya. Tah janten ngasuh. Ngasuh. Sareng Bah Dodo teh we nya. Mohon sareng Bah Dodo teh janten ngasuh barudak. Nah, mudah-mudahan janten naon kitu urang teh ngariung teh ulangan ukur riungan nungkul dina murang kali oge dididik cangkang henteu terjerumus kanu sanes-sanes kana ti abring-abringan kanu sanes dan keluyuran kanu sanes aya kitu mah kuat di positifkeun dina seni Calung lah da eta oge mudah-mudahan janten manfaat kana nya insyaallah mudah-mudahan cing janten
ibadah oke okay, itu kangge kangge abdi pribadi mangetan anu ngadidikna hartosna sanes ngadidik ku naon gitu sanes abdi sae namun ieu mah supados murang kali ke keluyuran sanes positif lah intina. Tah anu salajengna ieu Kang Dani abdi ngawitan teh ningalkan dina uploadan di Facebooknya Kang Yan Bacang. Harita biningal aya video calung laguna teh harita teh lagu nasionalnya lagu saha Kang Iwan pemikir palesnya. Bukan lautan tapi kolam susu. Sudah gitu. Dan kan nu vokalisnya memang anu nya ngalaguna Kang Dani Olot. Pas ningal tukang kenang mah hade eta ade ekspresi. Tah. Salajengna iya di bidang vokal ya. Boh eta mah misalna pop Sunda atawa napi calung. Tos ngarilis lagu itu tah lagu single nyalira. Nah, lagu single nyalira nya memang upami dina calung mah teu acan, tapi upami dina pop Sunda mah alhamdulillah entos gitu nya. Aya lah ngarilis lagu mah. Aya gitu kreasi-kreasi nama. Mong nya kitu teh pangentan sementawi suatos abdi oge sok nyemot deui da hoyong kitu nya majeng teh sesarengan sareng barudak teh gitu. Mong insyaallah kapayun pangentan masih kene urang teh menata gitu nya ya, dari bawah ke atas lah gitu menata mudah-mudahan sedana cing aya dina kalancaran itu urang kali khususna abdi oge sesarengan. Atos madama cing sok aya tiasa teh ngaetakeun ngahaleangkeun anu mana we sok sayeu sagerleuk sagerleuk lagu naon nya sok nu pop Sunda nu ieu Kang Dani aya lagu calung hip hop ya cing sok budak buncir resep nyok liang kasir kan gitu neng terus nanti teh budak buncir resep nyok liang kasir ah kan itu nggak perlu ya etama kengeng saka kengeng abdi nyali lah kamu angar weh sok ayah pohon mah itu nggak sekolot merenana mentak disebut Dani Olot teh tah laras nah ayah embel-embel di pengker aya Allah. Ah, terus berkawis ieu aya memang abdi kitu nya aiku barudak. Da abdi sok jeung barudak gitu. Jantan bareng abdi pangsepuhna. Ah, itu pangkolotna gitu. Atawa napa itu jadi kolot abdi. Ya gitu cek barudak teh. Jadi wae dan ngolot. Lain da nya dina ngawitan mah kumaha tapi pas kumargi disebat di berulang-ulang mah jantan we no ieu nya. Jantan lah. Jantan lah. Aduh. Atak gitu. Nah, nya sih deh. Ai sih ore teh eta. Tah, ngitan Kang Dani cekapnya ukuran singkat sebenarnya eksistensi atau napi garapan Kang Dani di bidang seni atau anu salajengna pangitan pamungkas mah mangga pangitan kumaha ge ina nuju dina sasi saung. Kang Dani pangitan mangga ngadikeun wilujeng saung ka sadayana wargi sareng rerencana mangga. Mohon wargi-wargi sadayana anu aya di channel Rahmat. Mohon. Anu mohon syukuring atas nami Dani Olot. Nah, wilujengkeun, wilujeng sasi siang, oge wilujeng ngajalankeun puasa. Mudah-mudahan sagala rupi ibadah anu panginten ayeuna dijalankeun diawit dugi ka anggereng sasi saum. Mudah-mudahan sing ayeuna kalancaran, oge mudah-mudahan ditampi iman Islam urang, ngalayan ibadah urang ku Allah Subhanahu wa taala. Oge pantan rekan-rekan simkuring anu di Bandung Kidul, Bandung Kaler, sebenarnya Bandung Wetan, Bandung Kulon, Simkuring, Panginten, Hogeng, Hapunten, lahir batin, dina samudaya kalepatan, bubilih, ari jalmi makan, tumpulna tempat kaluruputan, sebenarnya tangahna tempat kesalahan, mun mudah-mudahan, tawaku ngemparkin lautan hampura, ya tetah kasimkuring, atau ngejalankan ibadahna, singkusu, mudah-mudahan ditampi ibadahna. Dari itu, kasadayana.
Atur nuhun. Mohon, nuhun, nuhun, sami-sami. Yang ingin tanda doa, mudah-mudahan Kang Dani sekolah lagi salam inai dina kesehatan. Amin. Oke, acara nanti lancar. Amin. Pamirsa sakitu pidangan karanjang edisi Kang Dani. Olotnya. Haturun kana peratosanana atos video-video salajengna di channel Rahmat Anum TV. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan, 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 oh ya Habib. Ramadan, Ramadan, laitaka dauman qarib. Selamat melaksanakan ibadah bulan puasa sesi Ramadan tahun ini 2021 atau 1442 Hijriah. Mari berlomba-lomba dalam kebaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan lindungan, ridho, pahala atas ibadah kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.